Luar biasa euy ah. Mang, aduh. Kunaon oh sia mon. Kunaon maneh? Kieu Mang urang di mana? Hayang udud, boga duit. Sebenarnya kan ieu. Mon, aing ngarasakeun kesusahan maneh euy. Karasa ku aing lamun teu boga rokok, teu boga kopi, aduh. Ya aduh mon. Aing teu tega euy. Aya mon ya. Alhamdulillah. Pami kitu mah nya. Abi bade ka warung heula. Nuhun nya. Ka mon, ka mon. Mon. Pan maneh teh babaturan di urang teh heuh. Heeh. Pan mah bagur, pan mah soleh sok kieu tulung-tulung ka batur mon. Heeh. Urang can nyangu euy. Teu boga beas aing teh. Minjem we kurang minjem heula 10.000 nu maneh. Teu boga beas ya? Teu boga. Awas tuh ieu kurang diinjemkeun. Aduh. Nuhun pisan mon, katulungan aing. Bae. Kewe mayarna mah rek minggu hareup asal asal maneh geus boga rejeki leuwih. Moal aya soleh maneh. Heeh, ke minggu hareup atawa ya heeh. Kayak urang ka dieu deui nya. Insya Allah mon kurang dibayar mon. Siap. Nuhun pisan mon ya. Ya. Aduh. Hampura nya ya. Aduh, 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 masih temon euy. Aduh, meuteun aing mah dahar ya. Nih. Tidak aing boga hutang mayar kudu minggu hareup. Pan itu duit aing. Pinjam ke si temon. Pinjam deui ku aing. Ah, sia mon anjing. Nah aing dia balik hutang ka maneh mon. Mon dagoan sia mon.